Hai, kemana? Dek mana? Marodol. Kemana ngelabring? Kasarawa, macul. Nah, udah suka wening gitu nya. Ulang lebih gitu lah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wargi Sunda, wargi Jawa Barat. Nu masih maranco dina channel Simpuling. Tong hilap sate ajana, di subscribe heula, di subscribe lah, subscribe. Tombolna, loncengna, tang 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 tang. Dina babagan video ayeuna sabenerna mah moal aya video nanaon sih da konten eueuh nanaon lah pokona mah engke minggu ayeuna pokona pasti keluar konten anu pikasebeleun. Nah dina video ayeuna goreng rek macakeun logat-logat Sunda nu request saha wae anu tos komen karena channel logat Sunda. Soalnya naon sesuai requestannya, kayak dikumpulkan lah requestana logat mana wae nangke kuring jeng sapar kanca rek nyen semacam nyen video logat Sunda di berbagai daerah. Nah pertama paribasa Sunda Karawang palih Cikampek kang ges ken bae si eta mah kegeeling cing si kahantem diningan gitu siapa kurang teh. Kewe moal di pihelaan ku batur iya. Jadi kumah lamun Karawang, lamun kata-kata iya di logat Karawang kan. Kalau ngomong kumah nya, di mana ada kemarahan di. Kayak gitunya. Gisken bay si etama, kegeeling sorangan. Di paling gitunya. Cing sing kahantem. Eh itu lamun logat Karawang mah. Payo, apa logat Karawang? Di, ningan gitu siapa di? Cina ta, iya. Di. Kumah cipecang. Kumah. Nah. Kemarana iyo, Cipacang mana Garut? Masuk kawan nih. Kamarana iyo gitu. Eh, kemarana rek mana? Marodol. Kemana ngelabring? Kasarawa, macul. Nah, udah suka wening gitunya. Ulang lebih gitulah. Suka wening Garut. Sunda Kuningan. Di channelnya August Salim. Sunda Kuningan. Mandiracan perkembangan. Juang ulin cet-cet tanam. Juang ulin cet-cet tanam. Kuningan kumanya. Logatna. Nah, juang ulin cetan nem, juang ulin cetan nem, juang ulin cetan nem, naon cetan atau naon cetan? Kita main petak umpet yuk, oh cetan deh, ucing sumput, kabina-bina tuh ini, kuningan. Bahasa Sunda teh ayat dua, ayat bahasa Lulugu, jeng bahasa Wewengkon, Kualanda, nu dijadikan bahasa Sunda Lulugu, nyata bahasa Sunda Wewengkon Bandung pikeun keperluan administrasi pamarentah. Ush, mantap nih. Di channelnya Windana Sakti, nah informasi ta guys, channel Windana Sakti, jadi bahasa Sunda teh ayat dua macemnya, gitu. Di channelnya Didin Jamaluddin, agak ya tuh. Dia logat mana iya Didin? Kela, kuma metakeun lah gitu. Oh. Ciamis juga nama. Kelak Ciamis teh. Tadi mani heulan teu. Tadi mani heulan teu. Hage ya tuh. Nah gitu nya. Hage ya tuh. Ciamis eta. Ya betul kitu. Itu Ciamis. Kurang leuwih juga gitu. Kurang Ciamis tah. Hagei. Naon hagei teh burung mah. Ciamis rancah aya kata hagei Kang. Iya bener. August Salim bahasa Sunda si eta mah ngagokan wae rek maju awas atuh tong ngagokan naonnya calon bahasa eta nya cuang bacakeun tah eta teh ngagokan jadi bahasa ngagokan teh menghalangi jadi bingung aing mana tong ngagokan kamu jangan menghalangi tapi beda ngagokan yang menghalangi cek August teh bahasa Sunda Depok si eta mah ngagokin gue teh mau maju awas atuh jangan campur aduk tepuguh digawe wing mah raja polah ya tepurun digawe wing mah lain gitu raja polah yang tasik secara wajeng nyaloba sih tasik mah komo tasik mah paling benghar ku logatnya paling loba ini raja polahnya ngagokan artinya lamun cek urang mah ngehalangi orang untuk melangkah atau melakukan sesuatu menjadi ragu-ragu intinya membuat tidak leluasa melakukan sesuatu nya bahasa Sundana naon gitu. Oke, channel Santo Jaya Salapan-Salapan. Tong hilap di subscribe tah. Kang Santo. Hanya kisah. Wah. Basa-basa khas anu ti kulon, imbuhan belakang, menes, pandeglang, aingan, aih. Ngenaen dia di rok. Aih, ngenaen dia di rok. Nya memang gitu bahasa pandeglang daria, dia teh maneh menya. Di Subang aya kata bangga artinya hese atau susah. Di mana-mana ge aya bangga mah di Sumedang ge aya bangga. Ini bararangga. Lain bangga atau mun bangga atau eta artinya bahasa Indonesia. Ciamis
sabi teh channel ti Neni Nuraini tah di subscribe channel Neni. JJ Aksarenesia Ciamis hageuy dih calibura nya eta. Calibura. Assalamualaikum. Aa, ari bahasa Indonesia lalawara teh upami telepat mah ceroboh. Herti Hermin Komalawati. Leres, ceroboh, lalawara, calibura. Tong kitu sing euy, ieu logat orang Rancakalong Sumedang. Sing, tong kitu sing, sing. Rancakalong Sumedang. Hoi Sumedang, lemur kuring. Kebalik ditu setik. MGG Studio Sumedang. Tong hilap di subscribe ta MGG Studio. Urang sih urang Sumedang. J Nur Jaman, Daang, Dahar, Jajablog, Lolodok aya kabeh di Karawang. Sarua di mana-mana ge aya. Kagok mengganjal, ngagokan menghalangi, ngaragokan menghalang-halangi The Power of Sunda Bogor. Good. Sip, Wanasad di subscribe tah channelna Wanasad. Tong hilap. Aya balesanana, mudah-mudahan membaturana. Kagok is tanggung. Hirup tong kagok tapi tong ngagokan kitu lin. Salam Cianjur. Waalaikumsalam. Di Tasik ge kitu nya sami di Sumedang oge. Daang Sugante lemes. Di Tasik mah aya bahasa Talangke. Tasik aya bahasa Talangke, Mang Upan? Aya. Naon Talangke teh? Hararese. Oh, hararese. Sia mah Talangke. Cali urang mun di Bandung mah bahasa antik lah salak sakali-kali sok aya nu ngeluarkeun. Cali urang mun di Bandung bahasa antik nya. Jadi lamun aya orang Ciamis, orang Tasik ngomongkeun bahasa Cali urang aneh dah. Ngagokan sami sarang ngahalangan menghalangi. Ya benar. Kagok canggung, ngagokan bikin tidak pingin kita canggung, tidak bebas mengganggu. Nya sih ai artina mah bener gitu namanya. Cuman maksud uing teh kagok teh naon bahasa Indonesia na gitu. Can ayanya bingung-bingung sih. Damud is hoream ogah. Subang Kang hadir. Ya, nuhun Alpan Subangi channel. Tah tong hilap di subscribe. Di channel Alpan Subangi channel. Ih kamari kenapa aku menikitu-kitu teuing? Ih kamari kamu kenapa jadi campur-campur logat? Ini logat ya, bahasa dicampur-campur. Pok aja deh emang. Aya bahasa persamaan belegu bodo di wilayah Banjar, Banjarsari, Pangandaran, belegu belengep. Siapa belengep? Siapa belengep-belengep teuing? Jampang, jempol, oke Siti Fatimah. Cobian logat Sunda Kuningan Cirebon atuh mang Kuningan Cirebon kamari uing ka Kuningan. Aya rekaman anak tapi engke rek diuploadna. Kuningan, Kuningan rada alus. Komo Cirebon mah campur rada ka Jawa-Jawaan. Di Sunda mah bensin ge bensin. Di Sunda mah bensin ge bensin nya juga anjing pan jadi anjing jadi anjing pan gitu. Padahal aya anjing sato yeuh nu di dada uing mah. Waalaikumsalam AA, ngagokan teh bahasa Indonesianya kamu jangan menghalangi gue dong. Nya lah Teh Hermin Komalawati. Pasti awe we datung tungna Komalawati. Arep na Hermin, tamu lalaki Herman. Liarnya jadi orang Sunda mah henteu uing mah biasa wae. Karek ngadangu cuang di Tasik mah teu aya. Mau pan di Garut aya cuang teu? Yah cuang kali teu. Aya di Garut aya, Sumedang aya, Tasik mah eta mah teu aya. Catatan Yudi. Bandung jadi Bandungnya. Cianjur yeuh, Cianjur yeuh. Nya sok Cianjur. Urang Ujung Jaya Sumedang hadir. Woi, Ujung Jaya mantap, selalu hadir. Tio Ardeleva. Wih, ngaranana keren. Tah di subscribe urang Sumedang. Haha, urang ti Sukabumi tapi asli mimiti ngadenge hoream nyaho urang teh artina sieun teu nyaho mah mager. Geuningan ceuk urang Tasik mah mager. Teu nyaho mah mager. Heeh, bener. Hoream. Jurus di Tasik mah aya Tasik jeung Ciamisnya. Aya lamun isuk teh. Isuk teh poe isuk lamun aya poe Salasa nya. Ta isuk teh isuk teh poe Rebo. Lamun di Tasik Ciamis mah tapi lamun ngomongna isukan, itu teh irah-iraha gitu. Mun isuk isukan we. Jadi isukan teh irah-iraha gitu. Mun di Tasik. Jadi beda lamun di urang mah kan isukan nya isukan we mun aya Salasa isukan Rebo gitu nya. Mun di Garut mah pageto. Pageto mah lusa. Salwa wae. Kagok ngagokan, Giwang teh kawit di manten. Giwang kawit di manten. Giwang teh aslina teh di Sumedang. Tong hilap oge di follow Instagram sami Giwang Himawan. Urang mah YouTube Giwang Himawan, Instagram Giwang Himawan, Twitter Giwang Himawan, Facebook Giwang Himawan. Pura aye mun teu kabacakeun kabeh ya aya pisannya sieupna lalawara calora ba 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 ba. Pokona mah kitu weh. Hatur nuhun nuntos komen dina video sim kuring, mudah-mudahan ia jadi inspirasi buat kapayuna
kuring ngadamel video. Saling subscribe, saling dukung, saling support, silakan ngomen, yang ngomen di kolom komentar silakan. Buat kalian para YouTuber pemula juga orang, silakan saling support, saling dukung dan saling subscribe untuk menumbuhkan kreativitas channel Anda semakin original. Saya Gibang Himawan, sampurasun. Bye bye.